pangpayonanya linuni intas kun walitan wini arba uah kamin pahut tam yini henteu kudu arba uah kaminnya pedah kapayuna ayapa dalamun eta rek dibaca ah kamin berarti mimiti nage kedah linuni intas ku sabab nun payah mayuna naon mayunan wawu hukum nate idgo maal guna lamun bade arba'u ahkaming pahut tabiyini berarti mimitina oge kudu linuni intasku walitan wini sedangkan taraknya angerwe linuni intaskun walitan wini berarti hukuman nun payah nanti diangge ya linuni intaskun walitan wini arba'u ahkamin pahun tabiyini sanes arba'u ahkamimnya sabab sanes mim kahijina nuka dua aripa'mah sanes huruf iklam arba'u ahkamin ahkamin pahun tabiyini anu sok biasa nyebat ahkamim ti ayeuna gentosnya ahkamin bisi arba'u ahkamim pa peda tina mim kana pa mah ahkamim tungtungna bibir nutup pas pa bibir muka jadi we enakeun padahal salah gitu arba'u ahkamin fa khutabini hukum nun pae jeung tanwin katetepan hukum opat kudu cekel pertelaan hiji izhar idgom anu kaduana tilu iklab ikhfa anu kaopatna jadi ini namanya yoslah asalkan kabayang hukum opat kudu cekel pertelaan taku bahasa opate orang tengus ngabayangkan hiji idhar, dua idgom, tilu iklab, opat ihfa. Salah jengna ari nun paeh mayunan ba nun paeh mayunan ba ieu teh sok dinamian naon? Iklab. Sok dinamian iklab. Iklab. Teu kudu iqlab nya. Iqlab. Biasa we iklab ari iklab teh hartosna teh nungkeurkeun nya iklab teh hartosna teh nungkeurkeun berarti lamun bahasana nungkeurkeun aya nu ditukeurkeun jeung aya nu ditukeuran tah di dieu la nyu an ba nya layun ba nun paeh mayunan ba tah kulantaran ba teh huruf iklab maka ieu nun paeh teh ditukeurkeun nya ieu nun paeh teh ditukeurkeun kana naon ditukeurkeunana ditukeurkeunana teh kana mim anu asalna layun jadi layum yuhan deui nu asalna layun jadi layum kunaon jadi layum pedah nunna ditukeurkeun kana mim jadi layumba layumba gitu nya sanajan dina naon dina ditukeurkeun kana mimna teh ieu ikhtilaf ari ikhtilaf teh berbeda pendapat nya tosela bahwa ditukeurkeunana teh kana mim anu mana kapayuna aya dua alesan kitu nya pangna ditukeurkeun kana mim teh aya dua alesanana teh
nuka hiji usru isbatil gunati binuni watan winima itbagi sopatair. Nomor kedua, lihtila pil makhroji li anna makhroja nuni yakhruju min makhroji lisan wal ba'u yakhruju min makhroji sopatair. Tah, cek urang mah pangna ditukerkan kana mimte sabab te ayah huruf anu bisa digunakan kajaba huruf mim, ya. Te aya huruf anu bisa digunakan kajaba huruf mim. Ayeuna layun, layun, layun. Kan suarana teh tina liang irung, berarti aya naonan? Aya gunaan. Layun tak. Ayeuna kulantaran nun teh iklab, ari iklab teh ditukeurkeun atawa nukeurkeun, maka hiji-hijina huruf anu bisa ditukeran atawa naon anu bisa ditukeran bari gunahna masih keneh aya nyaeta huruf mim. Ayeuna lamun ditukeurkeun kana huruf ba layub teu aya guna kana ta layut kana sa layus terus dipapai nepi ka iya layui teu aya nu aya gunahan. Hiji-hijina nu aya gunahan teh ngan mim mimna, ya. Jadi keur ngaraksa naonna? Keur ngaraksa gunahna. Atuh ieu si nun teh ditukeurkeun kana mim. Asalna layun baza jadi layum baza. Layum baza. Tah maka dibacana teh layum baza. Nah, hiji eta. Nu kadua, lamun teh mah ningali kana kaidah iklab, kaidah iklab teh wasalitul iklabu indal ba'i miman bigunatin ma'al ifa'i katiluna iklab lamun nyandingan ba gantikeun kana mim gunnah campur ifa. Aya bahasa mim gunnah campur ifa. Lamun ningali kana kaidah aya mim guna campur ifa. Ari ifa artosna naon? Samar, ya. Maka lamun teh mah arek naon? Arek dipilukeun ka dinya, ucapkeun atawa tukeurkeun kana mim anu samar. Kumaha ari mim nu samar teh? Ari mim anu samar teh nya eta mim anu ngucapkeun biwirna henteu rapet deui. Kan mim teh aya dua nya. Hiji aya mim jelas, nomor kadua aya mim samar.